wa nahana anit tafarruqi wal adawah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salata wa salam manda imaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qutila ashabul ukhdud an-nari datil waqud. Al-Mukarram sesepuh pesantren anu kusimpen dihormat. Al-Mukarramun para alim ulama, para kasepuhan, ibu-ibu, bapak-bapak jamaah pangaosan anu sami-sami dihormat. Mudah-mudahan Allah nambihan kana kamuliaan sadayana. Langkung tipayun terutami ka sesepuh apunten bilih teu sami sareng anu biasa ngalebetan jadwal Ustaz. Hiji abdi mah teu biasa ngaji loba kieu. Bari teu make speaker. Eta teh masalah. Cuma amal ya. Kadua teu biasa ngaji ayo ngarokok bari teu meuli. Aya sabaraha masalah itu. Namun sanaos kitu ninggalan dina hadis anu diriwayatkeun ku Sauban kirang langkung 1400 tahun kapengker Rasul sasauran. Hiji waktu bakal datang ka umat kami saur Rasul. Berarti ka orang muslim. Kami berbicara umat mah. Anu dina waktu eta saur Rasul umat Islam laksana seperti hiji hidangan nu aya di tengah-tengah meja pada ngaronom ti sisi ti gigit. Seakan-akan umat Islam waktu eta sangat tidak berdaya. Ketika sahabat tu maros, amin kilati nahnu yaumaidin ya Rasulullah. Gusti naha poe eta teh kalangan umat Islam teh saeutik. Rasul ngawaler walakinnakum kasir. Kondisi aranjeun kabeh poe eta kacida lobana. Ngan laksana saur Rasul seperti budah lautan anu dipuntang banting ku omak tidak berdaya. Sahabat ngaranyuk pada pasana. Tapi umat Islam loba tapi begitu tidak berdaya. Rasul neraskeun kana kasauranana. Karena poe eta umat Islam boga dua penyakit anu gede. Pan penyakit ibu aya dua enak teh. Hiji aya penyakit nu datang ti Wuhan. Ketika geunyeuleuh jelema. Komo Depok Ustaz. Cek bejaeuna teh zona merah Pakejeng teh pusatna di Depok. Da ge mah di Cinangsi san di Depok. Aman-aman saja. Oh lah gitu teh Kang.
luar biasa. Tapi kan karena saya urusan cenah TV bayar kip disemprot pan. Luar biasa bahwa lama pare aya nama jalan. Hari atuh dai. Sabab ada penyebaran ucap beja. Penyakit nu datang di Cina di Wuhan. Padahal ke umat Islam lain eta ibu penyakit nu gede sanes di Wuhan tapi Wuhan. Ada saeudik deuleun. Wahnu ya Rasulullah, naon ari wahan teh Gusti Rasul penyakit umat Islam di akhir zaman anu paling gede. Rasul ngajelaskeun dua penyakit umat Islam teh. Kahiji hubud dunya, kadua karohiyatul maut. Eta itu. Atak luar biasa pakarsa ceng kurgot. Dunya ulah dibawa kana hate. Setuju? Kana pesa. Nu kana hate mah ikhlas. Tah nu cilaka mah mun balik ngaji salah neuneun. Ikhlas kana pesak, amplop kana hate. Wah. Masalah eta. Kacau tah. Jadi we hade ayo. Punten dia teh ari hubudunya teh sanes daekan. Mun kadang-kadang daekan teuing jelema kurang disiplin. Abdi maca dina kitab Syarah Kifayatul Atqiya tanda hubudunya aya 2 anu paling patah. Hiji jalmi nu teu bisa ngatur waktu, kapan waktuna ngandunya, kapan waktuna namahan ilmu. Enteng diobrolkeun nama. Tapi nalika berbenturan antara dunia jeung agama. Sagede punten Ibu. Aya di dieu sok apa tak? Aya nya. Oh eta wajah-wajah kotanya. Ngan buburu maksana teh. Bayangkeun neme samingon ka Bandung. Pangrasa Ustad Ate telepon. Kang kudu balik. Engke teh jadwal ngaji. Gebeg teh saroge ibu. Teh can menang duit. Kudu kumaha ari geus kieu. Kah teh bebejalna ka pamajikan. Nelpon ka bojo. Ma, akang teh ongkos ge can boga, ngeun ajengan nitah balik cik ceuk mama, balik entong kumaha ceuk eceuk. Eta dijawab ayeuna ngarak kuku. Kok balik entong? Sabaraha siki nu ngajawab balik. Aya di rumah anu salahina tara ka kota. Itu luar biasa, Ustaz. Di satu sisi tugas, di pihak sejen can meunang duit mata ka dibeli tamaros ka ibu-ibu mun saroge di kota tuluy teu bisa balik. Nah mending salaki balik teu mawa duit atawa salaki teu balik salaki duitna balik. Baik, Bu. Dengekeun sa dasar ka awewe mah teh. Kadua tandana hubudunya mah tadi mah tidak pandai mengatur waktu. Nu kadua mah cirina hubudunya mah tara ingat kana kewajiban Ibu. Mangkukna ngarsa abdi kadatangan sok diburu ngaramet. Nggak disebutkan nama-nama tapi insya Allah ya mah luar biasa. Mudah-mudahan di Neglasari aya. Emos eta mah bade rotinan dinten Rebo. Abdi teh nyamperkeun Mang Haji. Cing nyieum duit keun bae buburu ngaramet we isuk. Sabaraha cek teh 20.000 we cek. Ari ku abdi teh ditaroskeun keur naon? Gebegna abdi can impak mah abdi luas sama Bu neuk kadek impak nganyukan itu luar biasa pan urang nganyuk impak
ada ya mah ngaji tadi alumna atos. Cing ya mah nganyukan hayang impak atawa nganyukan impak. Da aya ke cenah bulan hareup bisa kalikeun. Oh di dieu aya di dieu mah akan biasa kitu teh. Panjang 45% mun teu kitu gehel. Geus ah tong panjangan. Abi teh leuwas para ibu eta. Tong sebat namina mah. Ngan kulawargaan eta teh. Ada leuwas teh. Ceuk teh asal leuwih ti ai. Da aing teh boga duit bawa moal impak. Ai ceuk eta kitu eta. Sing horeng ukuran amal mah teh diukur ku ilmu nya sing horeng. Paingan aya bejana aya ajengan kakao. Nya kalaka omong. Koi hade ibu. Ari ku abdi teh kagok dicoba we. Diukeula cek. Aya duit naik bae. Mun apaan ari impak mah mun urang boga. Atuh teu boga mah tong maksakeun bi. Paling narima impak cekeng teh. Kumaha ngawihkeun anak abdi bahasana. Abdi teh di kamari teh mang haji teu fungsi teu dahar. Tah nu di dahar ti kamari teh ku abdi teh can diimpakan. Beda deui jeung urang depangna teu impak teh beak di dahar. Nah kitu. Jadi aya dua rupa ieu. Betul. Nah teu impak beak di dahar. Padahal hadis ngajelaskeun annasu yaumal qiyamah bidili shadaqatihi. Nyambung sareng tadi menda. Manusia di poe kiamat teh di masar dina waktu kabeh panon poe nyorot ibu. Dina poe nu teu aya iuh-iuh. Saur Rasul manusia bakal nyiuhan teh dina kalangkang sedekahna, dina kalangkang infakna. Logikana gede impak pasti gede kalangkangna. Leutik impak leutik kalangkangna. Nu paling kacau awakna gede. Hah? Tah sakatuluikeun. Nu paling kacau awakna gede impakna leutik. Insyaallah ke di masar sirahna ieu yang taina rengeh. Itu mah urang logika anak arti dan kabeh palinter nu hadir teh. Si paham we. Nu mami selama teu marentakeun kudu gede impak mah. Nu penting harta atau sujak ikhtiar atau 100% mah. Dan nu make masker ke pangheulana ku Covid. Oh gitu no. Kalau kan utara make masker. Malah abdi maca dina WA. Satu-satunya orang yang aman daripada corona hari ini cuma orang gila. Ya siapa anu ulang anting sidang Ratu Depok, atuh ku corona saya teh mah aman we. Mata kayang salamat nang geus kari. Oh ane abdi mah paur. Diomongan teh. Das ka pamacang anu. Jeta. Ieu teh can ngaji san dalila. Sa dia tahu lapor teh enggak. Ka mana ya saya ieu mah. Nu kadua saur Rasul teh karohiyatul maut. Loba jelema mung berjuang teh sieun pae. Cenah urang teh gelas hari padang geus hayangeun modal. Pek teh pae teu lah eta jelema. Sakeun ku Allah. Padahal nak urang dijelaskeun udah jelas. Aya 3 misteri kemautan. Kematian mah 3 misteri, Bu. Kaiji nu dirahasiekeun ku Allah teh di mana tempatna maut. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutina surah Al-Hakim. Jelema maut lain ku wanian, jelema panjang umur lain ku borangan. Cik ibu balik teu maros, naon sia jelema ngadon maut? Can apa leuh urang mah? Cik ieu Pak, daek naroskeun. Adon paeh jelema naon sawatna?
nyari hirup lain dikeresakeun. Saya orang diajak sanes dikeresakeun. Naon sababna jelema maot beak jatah umur. Lain gering. Ya mah aku tanya emang habis sareng Pak Samsu pada Garut. Tapi 14 Agustus 2017 waktu kajantenan aya mobil penyambung pipa anu terjun bebas di Halimun. Telepon dinten Kamis harita pan laki aya mobil teh berapa kali di jembatan mah. Buat saurna hampir 8 ton teu kieu teh naik langsung mundur. Ditinggal ku abdi emang teh sareng Pak Samsu. Tadi anak mobil lagi pasiksa. Eta na pipa anu bade sana ka PTHK geus ngagaloler dina wahangan. Nu kaget kersaning Allah, kenek jeung supir ngarayap ka luhur. Padahal 350 meter. Tuluy teh datang ka luhur, ka warung musisi wahangan kana ngopi. Coba kerena tinu pulang ti peubeut langsung kana kopi jeung kana rokok. Anu paling legeng ibu abdi kira kan aja di giliran narangtung ngarenteng duaan kieu di pelong mobil teh anjing ning jero sana coba eta ulah tiguling masih inget dan ka anjing. Padahal lamun ngukur 350 meter. Nah, ada orang pasir langu datang ajak hati. Penyebab kematian lain tiguling bu, rag-rag tina dulang. Ya sohe kada lain dibuat-buat. Di KPU-an yang jauh di tah dojona. Di jojodoban ku dulang dulang. Pas dironjang dulang masih candugi. Nama cenah ku jojodo. Jodoh, nak nyoleda kubra gue harapan hawu di pariosku menteri maot bu, padahal sinan ulang, mata kade bukan dosa lagi kalau sinan yang cau, kan sinan ada aran cau ya. Nah, yang deh jadi itu penyakit umat Islam. Siap maot ibu? Sing mah. Jadi apaan mesti kematian teh tilu hiji tempat, kedua penyebab, katilu waktu. Itu dirahasiakeun ku Allah tentang kematian. Umat Islam teu perlu takut mati. Sabab nu ngaran hirup pasti bakal maut. Nu berjuang, nu teu berjuang, nu agama bener, nu teu bener agamana kabeh ge bakal maut. Bakal maut. Sedangkan keur mukmin maut adalah awal kebahagiaan. Tapi ingat keur kafir kematian adalah awal penderitaan. Mau ibadah teh marah saya mah. Hoyong ti payun maot ibu, hoyong ti bangker. Atuh kieu narosna atuh ngarak harti mah kolot. Mending ibu teh heula maot, mending saroge heula tak kitu atuh. Ngara jelas mah. Nah, saroge heula. Wah, biasa. Tapi kadang-kadang teh saroge batur cenah. Tapi pada akhirna mah teu bisa paheula-heula. Tetap geus aya kontrak jatah hirup. Kembali kana maot. Tas urang nyamuk we matan kana abdi Mas aya teh sada apa teh. Tadi dina surah Al-Buruj Allah ngajelaskeun malah abdi teh namanya teh ningalina eta. Alhamdulillah manawi aya keneh eta. Na tafsir Al-Qurtubi ti ahaji. Nanyakan dari hiji-hijina. Dina jilid ke-20 dipilari ku abdi teh dina penjelasan kutila ashabul ukhdud. Dilaknat jelema-jelema nu ngabogaan lomang. Upami ngajelaskeun nepi ka dinya bakal loba jelema anu disesatkan itu.
Mangga geura dilaknat jelema nu ngabogaan lomang. Tukang nyen sumur dilaknat kabeh. Geus bakal areureun. Tukang nyen kuburan dilaknat kabeh. Ternyata di tafsir Al-Qurtubi dijelaskeun pasca diangkat Nabi Isa ku Allah ka langit dugi kalahirna Kangjeng Nabi Muhammad teh ulama ahli sejarah ihtilaf sababaraha kaul. Aya menyebatkeun kirang langkung 1300 tahun. Aya menyebatkeun 500 tahun patrah kehilangan Rasul itu. Tepatna di negara Yaman, pasna pisan di kota Madyan, sisa-sisa muslim kaulamaan masih aya. Baheula disebutna pendeta Yahudi atau Nasrani itu disebutna teh rohib anu komitmen keneh kana Islam. Hiji waktu raja nu aya di Yaman boga penasehat tukang sihir nutos kacidak kolotna. Maka tukang sihir unyukan ka raja supaya neangan budak nu cerdas kanggo kader. Nah, ieu kan bab kader ya. Jadi orang-orang kafir wae nyiapkeun kader, malah mentanakeun nu cerdas. Ieu mah nyieun kader nu letoy. Leklok teu dapan eueuh deui. Leklok ke daek. We ade Bu. Sumpingkeun we budak lalaki sebagai kader dek ngawariskeun ilmu sihir. Di tengah perjalanan ngalangkung mun ayeuna mah ka pasantren tah pantes di gunung kieu. Ka pantes teh kitu da bala pantes ieu teh ya mah. Da kitu cerita teh. Di gunung. Aya pasantren Bu. Eta si budak teh teu ngahaja pasantren ngeun ngadengekeun naon nu didugikeun ku ajengan. Tertarik tuleos ka dukun diajar ilmu sihir, balik di dukun diajar di pasantren kitu jeung kitu we. Akhirna dina jiwa teh aya dua kekuatan Bu. Kekuatan agama ladang tidak sengaja diajar di pasantren, aya kekuatan sihir nu diwariskeun ku tukang sihir teh. Akhir-akhir tertarik ku ilmu agama. Nu matak wayahna we bagian tukang dakwah mah heula anan meresep heula we jelema teh. Ieu mah karek lol geus keuleun. Mal bener. Kadua penting. Bangun heula kepercayaan. Di manaon kawas Rasul mah musuhna wae orang-orang kafir. Nalika Rasul sasaurah naik ke Jabal Gubes, pan kemana Rasul? Wahai orang-orang Quraisy, kumaha mun ceuk kaula di belakang gunung Gubes ieu aya pasukan berkuda dek nyorang kota Makkah. Apakah percaya ada nyeun kabeh? Kumaha jawaban orang-orang kafir Quraisy? Ma jarobna alaika kadiban mundu nasatika. Itu teh orang kafir. Kaula teu pernah nyoba kebohongan ka anjeun Muhammad. Anjeun mah jelema jujur. Ya luar biasa Ibu. Nu paling cilaka urang mah boro-boro batur pamajikan ge teu percayaeun. Tah anu paling kacau ieu. Batur komo ieu mah pamajikan we. Karek ngadongengkeun agama, da lain batur pamajikan lebari ngabalieun. Nya. Tah eta masalah eta kade. Dek nepi kumaha agama. Ceritana eta si pamuda Ibu tertarik. Akhirnya belajar, semakin telah belajar ilmu sihir. Kumaha ka ayeuna mah kajengan ka rohib. Pangresa kumaha sikap abdi, da abdi teh yang diajar ilmu agama. Ku eta rohib dipasihan siasat ku. Kieu we ayeuna mah ari anjeun tertarik mah. Cicing weh di dieu. Lamun dunungan anjeun tukang sihir nanyakeun bejakeun ditahan kitu ku kulawarga aya keperluan. Padahal cicing di pasantren.
Mun ditanyakeun ku keluarga bejakeun ditahan kitu ku mama tukang sihir, daya keperluan padahal cicing di pasantren. Ngagugu ibu. Taina orang kabarkeun bisi ya bisi jadi penyakit. Berarti Islam teh ngajarkeun bohong ka bisi ieu. Apaan gitu? Seolah-olah itu tenang ibu? Bohong kan? Seolah-olah bisa aya dina benak para ibu. Islam teh ngajarkeun bohong. Mangga tinggalina sebulima di tengahna. Teu kabeh bohong haram. Upami telepat aya 3 bohong nu hukumna wajib. Kahiji wajib bohong dina siasa. Manya nu perang dibejakeun ka musuh. Mata aya insyaallah kayak kode bakal kabahas dalam kondisi akhir zaman warga wajib dibekali 5 rupa. Ya tingkat dimakan boleh sebuah aya waktosna. Urang hiji-hiji bae lain mah. Kadua bohong menang malah sunat kaituna wajib. Seorang suami demi membahagiakan perasaan istri. Itu berat itu lah. Berat Ustaz. Nya ari boga bojo hiji mah ringan. Tapi lain dume Ustaz. Lain dume. Kayak orang bahas berat ai dume. Ngan anu berat mah mun aya bojo memang kadu bojo teh leuwih hiji margi. Tapi bener ya. Rasul kantos diuji ku bojona nu panggeulisna ku Ummul Mukminin, seorang pejuang baginda Siti Aisyah. Kumaha ngujina ka Rasul? Begitu juga Rasul sumping saur Siti Aisyah Gusti Rasul. Saha di antara bojo Gusti nu paling dipika cinta? Rasul luar biasa. Demi kebahagiaan seorang istri. Kumaha Rasul? Aisyah pasti anjeun. Nya anom keneh nya cerdas. Ari karek sakitu mah can berat. Can berat teuleum. Aya nu beratna ka Rasul. Kumaha beratna ibu? Mun leres kitu enjing bojo Gusti kempelkeun sadayana umumkeun yen abdi nu paling dipika cinta. Wani mayar 100.000 aing ah. Daripada kudu ngumumkeun. Coba eta resiko tah. Berat eta mah tuh. Ku Siti Aisyah dipiwarang bojona kempelkeun sadayana kedah disaurkeun ku Rasul bahwa wanita yang dicintai itu nu paling dipika cinta teh anjeunna ibu. Tapi Rasul luar biasa. Mangga Aisyah. Siap. Saur Rasul bade angkat. Aisyah ieu masihan korma. Sasiki. Oma tong didongeng-dongeng ka bojo kaula nu sanes bisi teu kabagian jadi milara. Leos Rasul. Dipapa ibu bojona sadayana enjing kedah kumpul di bumi Siti Aisyah. Memeh ngaleos saur Rasul nyangakeun ieu korma sasiki omat ulah dibeja-beja kanu sejen bisi nu sejen teu kabagian. Sadayana dipasihan korma. Tos ngempel sadayana poina obrolan kasara Rasul di depan para bojona. Wahai para istriku, wanita yang lebih aku cintai koe ieu adalah wanita yang diberi korma tadi malam. Siti Aisyah, aduh. Bari nu sejen kabagian pan kabeh, aduh. Geus kuat kitu encan. Kitu saja ya. Geus kuat kitu encan. Lamun encan kaji ulang. Kumaha nu geus kagok aso. Cece. Nah,
ngobrolkeun sunnah ulah sempit. Adi masa dalam kondisi akhir zaman Islam ruksa hiji-hiji anu bakal salamet atta masuk di sunnah orang yang berpegang teguh kana sunnah. Ngan leutik kanoengkeun sunnahna ngawin rana. Pan kitu. We ada ieu. Nane ngawaju. Leutik. Punten lainnya pirakeun kana ngawaju dah hayang ieu ge lainnya pirakeun. Ngan di urang umumna mun ngobrolkeun sunnah teh terlepas tina nyanung jeung ngawin rana. Berarti sunnah teh sangat sempit. Padahal teh mimiti uga kulem nepikeun ka kulem deui wajib hukumna urang aya dina lingkaran sunnah. Ma intamasaktum bihi ma lan tadilu abada. Kita bahwa sunnah Rasul itu hadis sahih itu disepakati oleh semua ulama eta mah. Nah, jadi kembali ke tadi tos kempapanjangan. Kempapanjangan tah tugas urang. Jadi kumaha carana seorang para mujahid apalagi nu boga kewajiban bahwa umat manusia asa mukmin diperintah ku Allah secara individu urang teh wajib dakwah. Ari dakwah teh ngajak ku. Rupa-rupa ngajakna teh. Tah anu cilaka mah ujak-ajakan sok nyelempung teu pararogo. Surga ka neraka. Pot langsung. Dibere nanya we hayang ka surga, hayang ka neraka. Nggak ka surga tuh. Sok sasalaman jeung aing. Bajakeun syahadat. Kitu ngomongna teh. Gusti. Tanu kitu teh kader pi omongan. Sekali kali. Ayo punten bisa kaluyan ya. Ayo we laporan loba plus deui. Jika dongeng kita wakun ini lepas ku aki nu kitu teh. Nu penting pahamkeun tugas dakwah urang tepikeun agama sing apal bahwa dirina di mana posisi poe ieu nu disebutkeun ma'rifatun nafsi. Ati ma'rifatul insan. Nalika geus apal kana diri sendiri maka insyaallah bakal lahir ma'rifatullah nyaho Allah. Eta tabung pangakna teh. Pan urang mah hayang tere teh surga neraka. Bari geus adaan lohor mah dongeng we ceuk nu ngadongeng teh omong surga. Ari direret jam 1:30 can salat. Seueur anu kitu teh. Ajisna aing geus gawe kendana. Tabongan. Kewajiban urang teh ya Ibu. Kaiji ada waktu ila tauhid. Ngajak jelema kana tauhid. Lain dek ngumpul-ngumpul harta, lain hayang boga pangaruh, lain hayang beungan, malah kacidak salahna lamun aya warga anu suudon beda cenah euy ajenganna. Meureunnan tina impak mah barogaeun mobil. Itu musuh itu. Ada menang nganyok. Liur unggal bulan. Mata kurang Jepang mah cerdas mah aya urang Jepang cerdasna. Eta ngamerekan mobil Toyota geura tinggal. Ditulisna teh Rus. Pan dibaca nama ras senghoreng unggal nu meuli kabeh unggal bulan Rus ras. Rus ras datang bulan. Rus ras. Keur ngageleser ngeunasa teh. Itu luar biasa. Punten Ibu. Urang dakwah sanes mensali tapi tujuan urang naon ngajak jelema supaya dibawa kana bener keluar tina kapoekan kadoliman menuju kana cahaya Islam. Sedangkan urang resiko dakwah mah. Dina surah Al-Asri ningan. Lamun disimpulkeun surah Al-Asri eta ningan. Di akhir zaman jelema kabeh bakal rugi. Dimimi pejabat pangluhurna nepikeun ka pejabat panghandap nanti nutun nya beungar atas setengah beungar atau numpang sangsarana kabeh rugi. Kecuali hiji jelema ngimankeun Islam. Kadua ngamalkeun Islam. Katilu ngadakwahkeun Islam. Eta kitu cenah mah surah Al-Asri teh.
Ngan kelantaran dibaca bari khutbah bari ngantet kadenge naon eusina eta teh. Kaopat sabar dina dakwah. Poinna teh ngan opat teh. Poe ari akaraya bawaeun hiji poho deui. Hiji ngimankeun Islam. Dua ngamalkeun Islam. Katilu mana aing ngadakwahkeun Islam. Bahasa Quran nama wa amilus sholihat. Aya teh aya wa tawassau bis sabri wa tawassau bil artina nu kaopat sabar dina dakwah. Butuh sabar dina dakwah. Ngomong ngadawahan pamajikan mah geura sok cobian. Pok we ngadongengkeun agama ka pamajikan. Karek dua kecap da langsung nemang. Heueuh. Manehanana mah ari ka batur bisa. Ari manehanana leboh ke neraka. Teh bisa nuluikeun najis aing. Geus disebutkeun leboh ke neraka mending eureun we. Pengalaman Kangnya. Oh, cek siapa? Kurang ngacoblak mainna peureum. Tah eta mah asok aya dina pembinaan kitu teh. Aya ngadak kule cenah teu ditempo ka hareup teh. Macam materi. Barang dicengkat kabeh pae hees. Eta panyakit Ibu. Terus nu kadua tarbiyah Islamiyah. Bahasa kerena urang teh boga kawajiban ngaderkeun generasi anu robani. Seperti nu tadi, kana sejarah tadi, Bu Yudi. Can atos ta sejarah Ibu. Ceritana budakku tadi anu belajar ilmu sihir, nu akhirna tertarik ku ilmu agama. Hiji waktu di tengah jalan aya cek sakaon mah mau. Kira tinggal ingat tafsir Al-Qurtubi. Cek sakaon mah orai gede. Kabeh nu ngaliwat teh tiasa ngalaju sabab dihadang ku eta sato nu kacida gedena. Mimiti eta budak muji kana kebenaran. Nyanak cenah keusik cek sakaol batu. Ayeuna mah dibacaan. Ya Allah, par kitu bahasa teh. Upami leres ilmu agama adalah ilmu yang benar. Oke, Ibu bahasa teh. Ya Allah, lamun raras ilmu agama adalah agama anu bener. Paktul hadihi dapat. Mugi Gusti pamaehankeun ieu binatang. Nyana pe keusi. Siap. Asal euy. Terus. Awal euy. Sadeu. Jadi Ibu, muji kebenaran. Gusti memang ilmu agama adalah al-haq anu setabiat. Paktul hadihi dapat. Nyana eusi ditengok eta mau nu ngahalangan jelema nu ngaliwat. Akhirna paek saketika. Beuki yakin aing geus kitu teh budak. Lesotkeun ilmu sihir. Sumping ka kiai rohib dia cek eta rohib hati-hati anjeun bakal diuji. Nah, ieu teh. Siap diuji. Subhanallah. Soalnya orang ujian nanti kali ujian anak berukur ieu. Cek guruna mun anjeun diuji ku Allah ngalangkungan penyiksaan. Oman dong dibeja-beja eta ilmu sarana ti kaula. Maha Gusti kabulkan. Dikersake permohonan atas Al-Qurtubi. Eta si pamuda teh tiasa nyamberkeun lolong. Tiasa ngagamangkeun anu sorok. Dikersake ku Allah di kula warga raja aya anu lolong.
beca-beca wahir aya budak sakti bisa nyageurkeun. Tapi di orang we. Aya berbedawah ya. Begitu datang eta budak. Nalika ditanya ari anjeun bisa nyageurkeun lolong, kumaha ngajabna lempeng. Nu nyageurkeun lolong nya eta Gusti Allah. Pangeran kuring jeung pangeran anjeun. Anjeun hayang cager kudu siap iman ka Allah. Jika nama itu gitu. Lain kan cager ya. Isi dulu duit kan imam jelema teh punya anjeun. Dibere. Tapi siap ngaji Al-Qur'an ada apa-apa. Kan maksa kesebut orang punah tuh. Alhamdulillah misalnya ada sebuah bangsa. Neglasari salah satu desa yang paling sel warga. Cukup diwakili ku Pak Haji Nanang. Beda di pasir laut, ini jadi aja. Pemenang barokah kepanasan. Izin baik terus. Tapi dah di batas sebelah nol yang 30 ya, jelas. Tos kan ini. Saya mau pulang sebulan kita. Saya sudah kira. Jika namanya eta tesi perdana menteri mana lolong beurna yang mencaber mata iman setelah. Ulah masih yakin Gus Nudon karena hidayah di Allah. Akhirnya eta si perdana menteri menyatakan iman ke Allah. Kata budak itu pada pusat raranya Allahumma akfinihi bimasita tepatnya nama jelema saroleh kata tadi sakit Allahumma akfinihi bimasita ya Allah muga dibikeun ka abdi ka ieu jelema sakersana Gusti di pusat eta kene lolong total janten ninggal bukit rame di Sumbawa oh ya jelema tolong bisa ningali mengedas asuh Islam. Nyalo teh raja Anas diajar ilmu sihir ka ngajarkeun mugi. Akhirna nu dibanteng teh lain budakna, tapi anu cager ku panona. Mangga tinggal dina tafsir Al-Qurtubi ibu disiksa kan lain kitu heula. Tapi payudong bil minsan min duburihi disinso tina liangkan teu kabayang getekna bayang jika ada kayak geselah geus sok bayang teh akhirna hirung-hirung eta anu suasana cager karena menyatakan iman belah-belah mawat eta dipapai di mana ia budak guruna akhirna kapami yang seorang ulama soleh digusur disiksa sabab dibelah deui mawat orang berkadar ya cek eta budak karaja maharsa dan bisa ngamautan abdi diwati Allah bakal bisa ngamautan hebatnya kadar begitu pada nama beda sumpah dewa, karena duit dia banyak. Cuma luar biasa. Maka mutuskan seorang raja buang dia jelema ka gunung. Sok tinggalin alur teuing. Bawa alur gunung datang alur gunung budak teh balangkeun. Budak ngadungan ka Allah. Doa anu tadi Allahumma aqfinihim bimasika. Ngan sakitu-kituna. Ya Allah mugi nyukupkeun ka abdi pikeun ngajurkeun ieu kaum sakersani Gusti. Gunung goyang kabeh digaruling di gunung. Ngagegal budak datang ka raja. Sus raja piceun ka laut jelema kieu mah. Asupkeun kana kapal, bawa ke tengah laut. Di tengah laut budak ngadu deui can di daratna. Di tengah laut Allahumma aqfinihim bimasika. Gusti cukupkeun abdi, jamin abdi. Kersani Gusti lap kapal dibalap kabeh bea eta budak kadarat sorangan kabeh raja
Jeung eta budak mun hayang maehan kuring kumpulkeun warga sanadara. Nah, ieu apa? Engke asal saur pamaresa nyebutkeun bismi rabbil gulal. Kalawan nyebat pangeran ieu budak. Oke pamaresa nyebutkeun iman ka pangeran ieu budak, maka pamaresa bakal bisa ngedung ka. Oh, nanti di pasar kemasan negara anak menharita bisa saja sanadara kemasan itu. Oh, bisa ngapain di Indonesia. Salah nanti begitu geus kumpul di lapangan, cek eta raja teh ibu kalawan nyebat jenengan pangeran ieu budak. Dipentang si teh ku panah. Letak cenah kapena palipisna eta budak. Kulahe memang budak maut nu hadir kabeh iman kabeh ka. Itu luar biasa. Sugan teh iman teh resiko nak keur kieu. Ceuk eta raja wah nu iman ke mah kudu dikonjolan. Ngumpulkeun pasukanana. Nyeun lobang anu kacida jerona. Nyiapkeun kursi keur nonton jelema nu dibalang-balangkeun kana seuneu. Matak terang ayat wa manakum illa ayyu'minu billahil azizil hamid. Ngan hiji poe ibu, jelema dibalang-balangkeun kana seuneu cuma mempertahankeun iman. Kabeh beak kana seuneu dibalang-balangkeun teu geser sageser ke iman. Kuat urang kitu mah. Oh, salah heula. Menakam aku jadi bingung dari kok ujian toh sekali di betul-betul ada sebagai tarbiyah Islamnya kati lu bangun warga tesing kasoran al-iktisadiyah Islamnya ekonomi Islam. Nanti menuju negara setan, para nasibuhan, pikir muamalah. Kabarima ngabahas bubur gacor, di bubur ngahelat, terus di bubur ngagadung mek. Sebab dia pada rantai putar. Di satu sisi akidahna dibereskeun, ibadahna dibener, akhlakna oge terus dibina, tapi sistem ekonomi kadang-kadang masing-masing loba warga nu pabeulit Bang Emo. Tapi abdi bersyukur dengan Palura Neglasari jeung Palura Tanjung Mulia. Abdi reus leos ka Neglasari didinya ningal pelang gede. Dituduh betul Pak, kami warga masyarakat Neglasari menolak dengan keras peredaran Bang Emo. Kosi aman alhamdulillah tuh nembus kana pelang di kolong we malah. Amannya. Jangan gitu. Leos katanya mulia deket Bogor mah jemlah. Palura Dios angkat jempol. Luar-luar nembus kana pelang di kolong. Tawarga lain butuh lah butuh solusi mata payahna dibangun ekonomi mandiri sampai dibahas tentang masako mujaroah muhobaroh malah kamari maresep tapi dina pamalsan itu ngabahas muhobaroh jeung mujaroah balik kana bini. Nampak dina Islam diajakeun mukhabarah jeung mujaroah ternyata aya hukum aya kewajiban dina engah teh wajib ngaluarkeun zakat teh nu ngabinian. Dan cerdas mah kitu cenah mah kabeh mah ngabinian teu naon saya teh melak naon dari binian. Coba
ngomong jangan aja tadi ini. Itu luar biasa. Lalu sendiri kepada tamu. Tanya begitu, ini ada pengawasan kia, tapi dibahas. Macam wayang adil. Maka coba saya. Oh, kenapa buat contoh nggak gitu? Kain, teh sama bab ujro, ijarah bab nyewa. Nak ceker beres ekonomi na. Ulah salah pengen ukur. Kalau kade ulah tomoy teuing kana ileus pelak talus. Praktek di lapangan jelema ka hipnotis. Namun anu jadi masalah kita tina meja cek. Makuna abi wae kadang-kadang nolak sabab kan orang barudak ngaji dijadi mah. Tira aja 20 maret ditabogan Avanza di depan pandeukeun jalan sia. Nya heueuh. Ari keur mabok mobil. Ari teh kelak hilus. Tapi ka ieu nama resepna ningali kalakuan jelema. Da geus leuwih moral teh kudu boga jelenangan atau panami. Isu leuwih. Majar teh alhamdulillah babari selesai nanti. Kalau ada lumayan. Ya, lepas nak pimpinan kau kan al-iqtisadiyah Islam, ekonomi Islam. Jadi, hiji ada wakilan tauhid. Kedua, tarbiyah Islamnya. Katilu, al-iqtisadiyah al-Islamnya. Kita semua kan hubungan jeung muamalah maulah uyang ieu we pasok pahili urang mah. Kita tapi kan masa. Pun tadi pemikan artos ulah namut. Kudu nganyut. Aya namut mah nginyeum. Kita beda kan bahasa agama bahasa fikih mah beda. Nginyeum jeung nganyut kan. Abdi ka bahasa aseng Purwo cek namut laptop. Berarti abdi wajib mulangkeun ieu laptop. Ceu haji namut artos sok we. Duit eta isu kudu dibalikeun deui. Da kan nginyeum. Mata kana duit mah tong nginyeum. Maju. Urang teh make meh warga teh pacan paham. Mah namut asaha what the perasaan baju. Umal isu namut geus padahal geus diatur ku pikir. Barang nu meunang dianyukeun teh hiji kudu barang sorangan, kadua kudu anu baqoi ainihi kudu tetep centulna aya do. Cokra. Hari kitu mah jeung namun sabun teh tiba menta. Hari eta budak ulah teu. Nah itu tidak mudah tidak sedih. Sedih tapi dina pangawasan umum telah dijelaskeun ka masyarakat supaya paham warga sana teh. Turun dina pikir mah aya istimal madun istimal wer madun barang menang ieu teh. Ada kan lamun sampeyan tanggal logo yang ieu kudu jelas. Kudu mah namun congkak. Taroskeun kangok naon. Bisa dipakai luar kiara. Babi nih, cuy. Jadi terus kan, iya bade nyasar, tanya kan deh, nyasar naon. Polisi. Ya, itu saja. Ya ada hubungan dengan istimal penggunaan barang menang itu. Bade nyasar euy. Berarti pangna dibere congkak teh nu dek di babatna euy. Terus saya punya cara terus dari saya namakan ayat tangkal haur 2 kapan kagok terbawa bedog gedog pe nama itu cepiki ngaranna istimal goer makdul dosa hukum kata bukan potong wayahna gantian lamun nyacar euy potong teu wajib digantian goreng soba ka cokrana eta mah. Sampai pengartinya, sampai kembali lagi. Jadi anu ujung udong
istimal aya madun. Upami istimal madun mah teu wajib ngageutian. Itu hebatna fikih mah. Tuluy teh kena paham deui sok punya pinjeun teh. Ulah sok nginyeumkeun barang meunang nginyeum. Urang teh keur nyacar aya warga hebat galih jeung urang teh. Mah namun cokra kagok ieu boga cacareuk sakedik memeh balik we. Tegas kade. Punten. Sanes abdi teu maksud masihana beuki teh kenging ngahut bisi dosa ka abdi. Mangawe kan garuna heula warta mas kudu kitu. Ngendro kitu teh sok urang make ngomongna teh. Si eta kalona. Sasakan batur. Ngomong manehna paling langke awas. Padahal teh diberes teh di mana? Itu tadi ini Bapak Maria lagi terus dibahas ya Maria ijaroh muhobaroh mudorobah mujaro'ah musyarakah terus di masako itu seueur Bapak pikir teh abi teh boga kewajiban teh evaluasi geus nepi can kawarga kamari tanya can geus nepi alhamdulillah nepi mun kae format Masa tadi ditepikeun sampai mama cari langsung adeuleuh. Kasih ya, udah tapi bener. Dina surah Luqman panu disebutkeun muflihun teh alladzina yuqimuna shalah terus wa yu'tuna zakat wa bil akhirati gitunya wa hum bil akhirati yuqinun apa betul Pak? Pokoknya mah poinnya mah tilu we ngadegeun salat ngaluarkeun zakat percaya kana ayana akhirat dan dikarasakeun keluarga eta kayak teh kumaha di baheula ge kieu aya semua orang kurang paham di mana tugas kurang ngamalkeun poe ieu ayat eta teh yuqimuna shalah tok adonekeun salat nah da geus teu aneh atuh tapi hiji tingalina Quran salatnya diri ketata ada ulah dikira-kira kan Quran hafidhu ala sholawati wa sholatil wusta maka teh wa qumu lillahi qanitin warga wayana aplikasikeun salat dalam hidup berjamaah kudu siap taat gitu salat mengajarkan wa qumu lillahi qanitin siap taat ibu alhamdulillah dan bisa dalam mengkoskan itu seueur pamarsa sesepuh di pasantren atau di asrama awewe kemudian didok di pangnyanyukeun bakal kasurga abdi canangi duka urang ieu subana hadis teh nu dipangnyanyukeun bakal kasurga Rawahu anak dewa rawahu anak padahal kain Pak dipangnyanyukeun anak dina ketaatanana semua jadi misinya urang kadang-kadang gitu membahas tentang di surga dalai luar biasa nyeri dipangnyanyukeun ku aja mah teh kita boro-boro awe ayeuna tingkatan kadarna ge pembinaan sekolah sekali bareng nunta pakai dendaleuihan ka itu nanti bocor Rasulullah ieu Siti Aisyah ahli surga yang lantang kau pareng da abdi Pak yang mirip bukan yang enak kayak Aisyah mana ieu di Mekah eueuh cau di Madinah eueuh eta mah pasti Aisyah gunung kasang ayeuna naon teh aya batin nyakal tanggal cau batin jalan eta tanggal cau beli ka keong eta mah keur mah Korea taman di dalam isi bokeh mulu eta kok gitu ya kalau main dalam video eta wa sampai
eta hadis teh maudhu kan kita kada atau biasa teh. Maudhu hadis teh barang gawe malam Jumat. Yahudi. Sahabat majoran 100. Yahudi. Malam Sabtu 70. Aing kan. Dapat sepelahan ulah lawan gawe dalu saya ngawangan Yahudi. Bata ibu pur Yahudi 170 apa gitu. Tinggal kalau di ilmu mustalah hadis eta teh mau. Artinya hadis bohong. Ayo. Lawan karengen ku Yahudi atau beunat. Yahudi ngaya prinsesna bagian di sana. Jadi Yahudi sama aja ku pakai. Bodoh aja. Kasih kena YouTube. Dari rasa kesana. Kapan itu? Kapan itu orang yang kata? Digawe malam Jumat. Sawah banyak aja mainan. Mau kuliah bisa. Betul, tersalti bisa. Mata kadang itu Yahudi teh. Kenapa jelas ayo kalau lihat. Orang dong harus Islam. Dari sana naik sampai. Gitu Pak. Oh, seperti itu pertanyaan. Nomor keempat. Yang saya teknis. Sana era nggak usah sirot. Hanya akan bodas. No kalimat. Salah itu tak. Apa titik akan masuk sunnah? Kedua, ada wahila tauhid. Ucapan terhadap mana kita? Katil tarbiyatul Islamiyah. Kaupat al-Iqtisadiyah Islamiyah. Ini mana naon buku paling awal. Kata ketulis di nama sebenarnya. Kalimat al-Askariyah Islamiyah. Maka kau mana? Senajan FPI dibubarkan, rame dengan itu. Laskar. Pakai apa? Kayak laskarnya. Ayah laskar. Bapak anu kamari berbenturan jeung polisi teh laskar FPI. Tapi kan kadina bu itu papan bebas ngadongeng nyebutkeun teh ini antek-antek yang akan merusak negara karena ada kata laskar. Jeung anu satuju teh apa aya laskar wong kita. Kapan tukang mepal aya laskar. Ternyata bahasa agama al-askariyah Islam. Hari ini muka askar teh namanya polisi. Polisi Islami, alhamdulillah Indonesia mah polisi Islami, disiplin, kan itu lebih ada. Karena pengawasan kieu teu meunang sampai berkerumun, santun polisi luar biasa. Tidak boleh berkerumun, ya mantap berkerumun sebab dia mah berjamaah. Sebab tidak. Sekolah temenan tatap muka. Masa kayaknya guru jebuli ngomong. Apa cara? Ini luar biasa. Insyaallah berjalan. Terus apa pertanyaan? Nah, periogi urang ngadeurkeun mental, tahan mental. Dari yang polisi mah hanya bagian anak. Kudu aya jurusan urang kudu boga mental anak kuat. Apa sekarang Islamnya teh butuh mental anu handal. Nalika digebrang teh malelep kudu leungit. Kesalahnya kayak gitu kan. Oh, berarti malaikat nama? Mantap. Terus ada pokoknya kan. Malaikat terus. Tah eta teh nu kadiduna hiji anu diulang keur mempertahankeun iman. Eta modal. Sabab hiji-hijina anu bakal nyalametkeun nalika maut nyaha iman. Urang enal keneh dikanturkeun guru anu biasa masasi di dieu. Pas abdi takjiah kali itu. Kita kali katanya
Nanti ada di payun yang kene pas putrana ngesumping nanti pasante. Di sana ku Ustaz Jenny. Abi ngabayangkeun kula warga sorangan Bu. Budak tilu anu mapakeun anak tidak dewasa yang rujuhan jeung eta teh dibeja-beja nama-nama. Atuh budak teh polos nu ti conong, nu ti aur kuning, nu ti tasik teh pokona mah bapak aya teh aya perlu gering rada repot aya mami. Atuh budak teh jam 12 naik kana mobil pesarane. Tibra we budak. Ditanyakan cenah dalam dibejakeun ramana maot mah abi kudu nyenyak lampu dah cenah mobil. Purjung teh jelema geus rebuan putra almarhum Sumping. Ieu teh kader cek. Mun teh emot kana sejarah Rasul sin goreng hanya Allah. Teh menakan abdi dina tafsir. Sin goreng jelema anu saroleh teh bukan akan dipayunkeun ku Allah. Mangga tinggal dina tafsir laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tas itu summa radadnahu asfala safilin. Tinggal dina tafsir Ibnu Katsir nu disebutkeun ku Allah dibalikeun deui kana derajat nu hina teh ulama aya dua pendapat. Diantarina kahiji asfala safilin nalika jelema dibere modal akal sehat. Poster tubuh anu hade teu dipake dina jalan Allah maka bakal balik kana tempat paling hina neraka panganana saraola. Ayeuna dibatkeun asfala safilin teh nalika jelema ku Allah dibere panjang umur nepikeun ka pikun maka jelema bakal dibalikeun deui ka nol. Tadi biasa mapak, teu biasa mapak jajan bisa balik deui teu biasa mapak. Jeur dulu tahunan buyang teh. Suasana teu ningali deui. Pikaya ningali Abu Hurairah di antara jelema anu moal kasorang pikun. Jalmi anu dawam hadas Al-Qur'an. Jadi para bapak. Dulur abdi kena gaduhan sak tadus. Minta sepuh abdi haji sekorek mak warga teh ada teh hari abdi taros teh hari haji sing kaya aya sadaka kuping tabung tilu maos Quran. Jadi masyarakat kalau mau teu aya kita ka kuping jigana kudu angkat-angkat. Pan urang esok aya nih kuruyung sia awas aya beak datang sia teh. Sabab gawena eta jelema mah sok nyopatan. Nah, jadi kembali deh. Bisi orang dikembalikan ke kehinaan. Maka pertama, dawamkeun tadarus Al-Qur'an. Ngalumi si agungan Quran. Quran terjemah minimal sekali kedikeun aya nganggar kada digurukeun sekali deh. Sabab itu digurukeun mah anu polos mah teh kacau malu mantanana. Dalikal kitabu la raiba fihi dalikal kitabu ari ieu teu mamang deui. Kapan saneun nulisna? Padahal mah dalikal kitabu ari ieu kitab la raiba teu mamang. Ari mah teu mamang tah naon dalikal kitab atuh dibacana teh. Dalikal kitabu ari ieu anu teu mamang deui. Da jadi baik hadisnya man la sayho pas saya buku saya turun jelema teu boga guru maka guru nate setan aya nama guru sararea teh kurang-kurangna mama Google sok tinggal para ustad-ustad anu rada gaul mah lain kitab dihareupeun teh nu kieu sekorek bisa anu nanya ke langsung bari melawat teh daerah mana ya sekorek neangan dan nanyakeun ka si eta ibu ku ngajawab wae dikersa bata teh mama teh mama Google tapi ini anu sok ngaguru ka mama Google
Omat bukakan aslina. Cek mama Google dina ayat saanu teh surat anu kieu legasna. Buka Quran. Sabab di teu teh lain produk muslim. Bisi satu sisi ayat di selesaikan. Nah, urang teh najan ilmu nya apa di mama Google. Wayahna we udah bae lebetkeun ka pasantren. Sing reueus urang kali pasantren di ieu pasantren najan rada di sisi ieu. Teu macam sisi teh di tengah nya saha ulah di tengah. Da sisi asli ada di tengah ieuna. Di sisi tengah. Di tengah. Tadi luar biasa. Ngeun biasana mun boga budak di pasantren kalau teh tak percaya diri. Tak ada rusak ada datang di datang. Mun budak sakola, budak kuliah, bapak teh gak percaya diri. Sabab coba ya. Cek di mana sih nyai? Ngomong nanya dulu nah. Tak cina dia bapak sama nganggur. Sini itu aku ngaledek kayak. Padahal di pasantren mah pun tenapi pun anakku. Numpang cikarna bari awewe kalau ada yang di TSD diinitkan Kamaran Jaya bari leutik ketika ada di parlemen mau udah. Mun pintar jika bapak. Baca nah ieu mah. Lamun akal lewehna pasti nunggu. Baheula. Pan zaman kana mobil elf ngariku dina elf teu dipikirkeun teh Kamaran Jaya bari sababaraha kali naik. Da abdi ngalaksa ningali budak naik tapi teu kepikiran budak. Datang kali itu teh dititipkeun ditanya teh ku abdi di hayat tos sasi sekedar yang paling teu masa teh fungsi ceurik fungsi sakieu kali yang kunaon teh kalau ceurik wah tuh cenah ceurik teh kurang teu poros keluar SD cenah tadi teh pira masa di Madana teh pertama tuh mantap batu budak teh di KM aku ada taman ada lalitan balik teh kalau berarti dekan kok abdi ayeuna mau sakola teh mimiti MI nepikeun ka SMA bisa nulis apa halusna ngawuruk sakit bajuri ka anak mah bisa nah anu teh daek pasantren dia budak tadi anak komputer jago da mesti ayeuna teh rusak kok anu rusak sok wah sok saya kitab naon orang ngoprek di buka sana sok tinggal sana aya Sunan Sita di sok teh buka di sok teh baca bagian muka bagian masak kamu lah lampehe nu leutik ibu bae sarila di sakolakeun ka kasana bea duit gede anger elek di pasantren balik lagi elek semua kader anu kuat mah budak nu dibina di pasantren. Ya boleh lain abdi. Supaya leletikan berbawa pasantren itu sades ge mah. Da teu kudu ngaji di ditu, ka dieu ngaji mah. Produk kaliwar balik nana ditu. Dari itu kan ngajinya di suat mental. Ya. Ada ya? Ada. Bisa di. Itu liwat. Oh, ada di mah ada suat mental. Ada masuk elehan. Nah, kalau dari udah terus sholat subuh, bejarek pina, beda jadi dia ada di mana? Kan ada pembinaan, kan baik, terus sholat subuh nih, pasti papa mana oke asal cincin, berulang. Terus kalau subuh cincin, besar sama banyak jadi ngajar baru nanti bina di pasantren. Siapa pasantren berapa kali itu? Misalnya tadi paling pasantren, kan ada baru pasantren, baru dapat dia Malaysia kita pakainya yang berbasis pasantren, baru dapat desa yang pasantren. Kiai ke panglobana kiai ke di negara.
Pan dia yang datang nalai kabolak-bolak kan panane teh manyulu. Asal di pamarasa. Di data Ustaz teh pangseurna teh. Ustaz teh di negara. Di mana ukuranana? Tak bener-bener. Ukuranana. Waktu menang bantuan di bupati. Dia mah awas, saburu saya pulang kabur. Barang red di Pakut, dibuka wabit, tina lambaran keputusan Bupati Garut. Anu menang duit 300.000 per bulan selama 3 bulan, anu dijadikan di pos. Alhamdulillah para kiai Neglasari terbanyak di kacamata. Nu tarangan dan ke menang, saya tak masalah. Ya malasnya kan ayam misalnya mau aturan. Anu ngeri Tanjung Jaya apa enggak? Jeung Tanjung Mulia. Tanjung Mulia sadesa hiji kurang Bogor. Agok hebat lagi. Tapi Tanjung Mulia alhamdulillah sadesa teu hiji. Tapi naik lasar di Kota Bere. Tapi bari dulu abi isi eta cek ku jago. Apa dari aku terambil pusing apa? Siapa main sirkus? Siapa main berarti perkenalan. Muka Depok, Depok kita penasaran biasa Depok. Bercinang si Sekolah yang di Depok, mereka salah Ustaz yang ngentilu di luar Cinangsi teh. Ustaz Oma, Ustaz Gadi, Ustaz Ustaz, mana ngentilu Ustaz Rohima di luar eta mah. Lu tanah akan di Cinangsi mana ya? Apa dia punya ramai pas kita? Ayo ada sabada dalam baban di pamarentah itu lemah teh kecenderungan teh yang beres sekali. Tapi Bupati Pak Presiden ngangkatkeun kanggo memang teu mampu. Khutbahna mengatakan tidak mampu kapalah. Karena berlaku suasana anak tangan. Semoga motor tilu tidak mampu. Datang deui bantuan ke Joko. Saya ngaku Joko. Nah, mampu saya datang bantuan ke guru ngaji. Saya ngaku diri nanti guru ngaji. Mudah-mudahan Ibu Menteri Sosial mengayeuna teu nganggarkeun keur nugel. Sabab abdi teu kabayang lamun saur Ibu Menteri Sosial aya dana khusus keur nugelo gedena 5 juta sabulan. Jika napakaloba anu yang pernyataan pamajikan nugel. Pasti ada lapor. Ini poin dalam lain siap berbagi tapi siap dibagi. Dan mudah-mudahan para kader berpegang teguh lima siap menjalankan Islam sama Tuhan, berangkat tidak diri pribadi jeung keluarga muka ituna Allah wa andir asyirah al-aqrabin. Apunten para kesepuhan dan anu yang kami di mana ini bersiapan kan bahasanya sahatina. Jadi kalau